Kurasun. Tepang deui sareng sim kuring pun laras dina pidangan acara Warta Jati Sunda. Wancina ngaguar tatapakan jaga titilar seni tur budaya Sunda. Mungguh jalmi mah memang sadayana teu aya anu sampurna. Sagala rupina kedah dilakonan kalayan sasarengan atau napi sabilulungan pikeun ngawujudkeun hasil anu kalentang mucekil. Tah, harepan sim kuring sapara kanca ku ayeuna ieu pidangan Warta Jati Sunda tiasa ngabantos urang sadayana minangka urang Sunda atau napi saha wae anu mikaresep kana seni budaya Sunda dina ngawumule seni budayana. Rebu doa anu diseja mugia panganten ginuluran bagja. Mengkeut pageuh kurasa asihna lana manjang langgeng duriatna. Ieu kecap tiasa dijantenkeun salah sawios wujud pangdoa urang nalika nyumponan pangulem acara hajat laki rabi atanapi pangantenan. Di tatar Sunda tangtos beunghar pisan ku budaya dina ngareuh-reuh acara pangantenan kalebet aya upacara pamapagan panganten pameget. Sok sanaos eta upacara kapungkurna mah diangge mapag menak narpati atanapi pangagung nusanesna tapi kiwari kailaharanana mah sok diangge mapak panganten wungkul. Kumaha pedaran ngeunaan hal ieu? Ais pangampih Warta Jati Sunda parantos nepangan narasumber minangka praktisi dina widang ieu. Sateuacan nyakseni salengkepna, kade lali pikeun like, subscribe, komen tur share ieu video. Mangga Kang Budi, purung ah. Sampurasun. Sampes kan. Kumaha damang Kang? Alhamdulillah. Sayanya Kang abdi teh nampi wartos. Kang teh minangka nama saurna teh praktisi atau napi pelaku seni sareng budaya Sunda khususna dina mapag panganten gitu nya. Urang emut nya ari panganten teh saur paripaosna mah janten raja sadinten gitu nya. Raja sadinten. Tangtos eta teh dina prosesi pernikahan Sunda na pangintennya tangtos aya hiji acara anu spesial pangintennya tangtos na upacara adat mapag panganten numutkeun ieu numutkeun titilar panginten budaya Sunda kaluhur kitu nya. Tah akang teh sareng saha kitu abdi sareng nami asli mah Taufik Hidayat sok disebut Opi kitu nya kapada saraos kitu eta na. Tah nah haleres akang oge nya eta dina praktisi anu tadi kusim kuring disebatkeun kitu. Nya mun kapungkur-kapungkur mah nya sih nya sok ngagarap mungkin naon satacana karifikasi lah pengintun nya mohon sanes upacara adat mapag panganten pengintun nya sanes kumargi pami upacara adat mah upacara adat mapag gitu teu ngangge pangantenan henteu da upacara adat mapag mah dianggona teh mapag para gegedean raja kapungkurna teh nah mohon mung kaayeunakeun janten upacara adat mapag panganten. Betak nyabi nya selaku nya pelaku sini sok aneh gitu. Nah bisa disebut nemu upacara adat mapag panganten gitu kan. Sedangkan kan disebut adat eta mah bisa dirubah gitu kan. Mohon. Beda benten sareng budaya. Budaya mah kan bisa berubah. Mohon. Tah gitu lamun dina upacara adat mah. Tah mung kaayeunakeun nya seueur nu nyarios upacara adat mapag panganten. Tah menurut abi mah nya lepat kitu. Nu leresna mah upacara adat dina mapag panganten. Oh. Janten mapagna mah prosesi. Upacara adatna mah sawer, bantayan. Tah eta nu disebut upacara adatna. Oh, janten aya hambalan-hambalanana panginten. Sareng larapna teh kapungkur mah upacara adat mapag mah sanes panganten wungkul. Atanapi sanes panganten atanapi sanes panganten wungkul tiasa diangge ku panganten atanapi kumaha? Oh, kapungkur mah teu tiasa janten mung saukur naon keluarga kerajaan wungkul. Inohong gitu nya, inohong-inohong nagri. Waktu zamannya kerajaan Pajajaran kapungkur. Mohon. Mun kadieukeun nya numutkeun eta abdi nya baca-baca dina Wahyu Wibisana. Mohon. Tah eta kan ngaropea deui
Janten disebutna kreasi gitu. Oh, kreasi. Jan kieu Kang. Tah ayo kai kapungkur mah kangge mapag-mapag gegedean teh pangintennya ngangge upacara adat mapag gitu nya. Upacara adat mapag. Lajeng upami jaman kiwari mah panginten pami nanti di sebatan teh ngabagiakeun bupati nya. Gubernur panginten sapertos kitu. Tah dina di lebet eta naon anu di nanti anu dilakukeun, naon anu digarap di dinya naha naha waditrana, naha kumaha, naha nyanyian, naha aya seni vokal gitu sekar atawa napi kumaha anu digarapna teh. Naon di lebetna teh? Oh, pami kapungkur mah saresna mah nya pami mapa gitu teh nganggo gamelan nya dina waditrana. Nganggo gamelan. Tah, pami kaayeunakeun kan masuk kacapi. Leres. Masuk kacapi. Emang sih emang kreasi kan. Non urang teh kudu ngigelan zaman leres. Gitu kan. Cuman kadieu-kadieukeun anu karaos ku Simkuring ieu janten aneh gitu. Janten urang teh terlalu ngigelan zaman nepikeun ka poho gitu. Ieu naonnya nya contoh lah jiga jadi aya perkusi gitu kan. Eta nah bisa aya gitu. Tapi gamelan jadi musnah gitu. Tah, gungku kiwari teh. Emang dina segi zaman ayeuna jadi modern gitu nya, tapi bisa jadi bumerang gitu. Jadi ketika budaya barat masuk, tah budaya nu dulu tertinggalkan. Tah eta. Ya ieu kieu kan. Kapungkur diangge gegedean. Tah kiwari mah diangge kangge panganten nya nu saterang abdi mah nya upacara adat teh mapag panganten we kitu nya da ari gegedean ayeuna mah geuningan ya jarang lah jarang yeah. Sanes teu aya panginten aya nya di film urang mah bupati-bupati sareng sanes mah panginten tapi nu ku abdi ditinggal mah da jarang nya gegedean mah ieu mah dina panganten we kitu nya tah dina panganten eta teh tadi disanggemkeun gamelan terus aya nyawer, aya sareng sajabina, sareng sajabina, sareng sajabina, dugi kebuka pintu pangintennya, ngecak endog, sareng sajabina. Teta-teta tos hampir taraka tinggal, kaya namanya. Mungun, aya nate kamari ge abi ngobrol sareng sami seniman gitu. Mungun. Nya nggak ngerawas, naonnya sedih lah gitu. Di mana aya na posisina covid gitu kan. Nya urang-urang salaku pelaku seni nu kalaku mah ge pasti nuturkeun pasar nya. Mohon. Jadi pasarna hayang kieu, hayang ieu aya sebutan upacara adat mapag panganten sekso. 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 Aya sebutan juga kitu. Nah. Tah. Nya ngarawas sedih kitu ditambah kan covid kan. Janten paminya ndak reuah-reuah rame kan. Tekenging gitu kan. Mohon kiwari mah. Mohon kiwari. Di covid mah. Tah, akhirnya sareng rencangan ge tang bade ngangkati budaya anu tos lami tara dianggo. Nyata dina segi buka pintu. Mohon. Kela-kela Kang. Dina eta Kang kagungan talajak Kang ge nanti disebat teh ngahudang wayang kendei budaya kapungkur gitunya ayah itu. Tah, naon anu tos dilarapkan ku akang ayeuna nah akang teh kagungan grup, nah akang teh kagungan murid atau napi rencangan lah anu ngagarap sasarengan margi da Simkuring yakin teu tiasa kunyalira gitu. Pami kapungkur mah nya gaduh grup gitu. Mung ku margi nya kondisi janten nya masing-masing we gitu. Oh, sewang-sewangan masing-masingnya. Lajeng kieu Kang. Upami ayeuna tadi ku akang disebatkeun. Yen perkembanganna teh upacara mapag eta teh tos hampir tidak terkendali teu aya kendalina, tos ka mana we kitunya, gitunya. Tah, eta teh aya henteu di Jawa Barat anu miara gitunya. Hiji inohong Sunda anu miara karena keaslian budaya eta teh aya henteu Kang. Anu karaos. Anu katerang abi mah sih teu aya sih sadayana kreasi sampai kan aya nyapun raka kitunya kapiraka
mau di Cimahi kan ada mal Pasanggiri. Leres. Pasanggiri upacara adat muka hiji sareng muka dua gitu kan. Eta janten nyandakna tetep kreasi gitu. Kreasi. Anu non sesuai tata konma da hese gitu, sesah. Sok sanaos teu aya nu miara nanya. Nya. Tah. Sapertos kieu we Kang di Subang nya, di Subang. Geningan di Subang mah upamina beuh teh ulah ngangge goong kan. Aya hiji daerah di Subang ieu teh kenging nyenak goong da margi aya tetekon-tetekona anu tangtos. Tangtos eta aya anu miara kitu nya, anu miara nya eta tokoh masyarakat nu aya di dinya. Tah. Nah di urang di Jawa Barat teh aya kitu nu haat, itu nu peduli karena keaslian eta gitu. Teu acan aya begini. Jika nama ayah mung teka tinggal gitu, abi tajan uninga gitu, kumargi kebanyakan ayana mudagna mudag pasar gitu, bina ayana kan seni upacara adat mudag pasar, contoh lah upacara adat Sawer, Bantayan, ayana kan udah mulai terkikis, mohon bina segi wedding misalnya, contoh ada ayah IO, Kang punten Sawerna rada dipersingkat. Kang punten tongangge Bantayan. Tongangge non tuap lingkung. Tah eta teh mulai hilang gitu. Padahal aya nilai-nilai moral anu sae nya upami eta di dinya teh sapertos dina buka pintu. Geuning biasana sok ku dedegungan nya dang gula degung. Siga sawer aya jemplang naon nya eta teh jemplang karang biasananya nu diangge teh panginten sareng sajabina. Tah kieu Kang. Tadi Kang nyebatkan ayo upacara seksopon ayo nama sapertos gitu. Sababaraha tahun kapengker, dua tahun kapengkeran lah nya kantos aya Simkuring Nguping aya hiji seminar khusus medar pikeun eta gitu. Pikeun eta nah kengeng atau napi henteuna aya na upacara adat sapertos gitu. Tah akang kantos teh acan ngadangu eta aya seminar eta di SMK 10. Waktu eta mah abi teu ngadangu sih. Oh, tahun 2018-an. 2018 abi nuju di luar. Oh, nuju di luar. Nuju sanes nuju di Bandung. Mohon. Nah, janten kitu nya, tapi ayeuna produk produk anu ku akang digarap parantos katingal teh acan. Alhamdulillah sih atos nu si buka pintu eta. Selesna buka pintu eta teh kanggo nya kahiji ngangkati seni budaya nu tos lami teu dianggo. Mohon. Kaduana kan dina segi pasar mah pasti aya saing kan, berdaya bersaing. Eta hoyong ngaicalkeun si sakso eta. Tah. Kan dina kuota buka pintu mah teu seueur teuing kitu kan nya. Sareng sakso. Sakso yang sakso we sareng keyboard kitu nya. Mohon. Sami we kitu mah apa gunggul kitu. Cuman kan poin plusna naon? Tadi na buka pintu eta kan aya hiji filosofi. Mohon filosofi. Janten saacan asup ka rumah tangga mana kudu ngotok lapato. Kudu mipit kudu amit nya ngala kudu bebeja amun kitu nya. Diangkat. Aya tata krama aya nilai-nilainya upami di pedarma panginten Kang nya sanes mung sakadar kusinjang dibukakeun sanes kitu nya. Tantos kan aya benang merahna kitu. Leres. Tantos eta hiji panginten PR kangge urang nya panginten nya Kang nya. Tah ayeuna produk akang anu ayeuna tos kapintonkeun tos dipintonkeun ayeuna tos tiasa jam terbang na sae kitu nah dina bab manggungna dina naona kitu. Alhamdulillah sih kamari ge nya rapat WO ketika ada aya pemirik sakso gitu sang tim kesenian ya WO didinya aneh gitu. Wah, ieu unik gitu. Sampai bisa ya sampai si konsumen teh nu hajat gitu, nu hajat teh milih dah we pakai buka pintu. Oh, leres kan. Tangan aya namanya ari hiji banding sabara puluh mah da kenanya seueur kapentingan ayeuna nya ayeuna seueur kapentingan boh dina pihak nu hajat da atuh da aya budget nah atuh nya Kang pami ngalakukeun kitu teh budgetna pangitan benten nya. Saresna mah dina nyamun dina masalah budget gitu nya. Teu jauh beda sareng nu si upacara sakso gitu. Oh, tetap tepatos tebih nya. Nya, mung cuman nya aya sedikit sisirikan gitu nya.
kan air buka pintu mah buat diterana kacapi suling mohon juru kawih kadang ya tukang kanang atau orang muala beh gitu kan yang tuh oke gitu kan bisa jadi saling gitu kan apakah kacapin aja di minus one pakai kendang bisa jadi gitu kan. Oh, mohon mohon tah. Kitunya Ari sedengkeun hiji banding sabara puluh penginten tos rada arang langka ogenya. Tapi oge ayeuna dina situasi Covid sapertos kieu, aya henteu pangaruhna kitu kangge akang pribadi oge kulawargi kangge ieu nya teh balukar balukar tina Covid ieu. Seueur pisan. Pangaruhna nya dina biasa manggung nya minimalna nya dina sasasi teh aya lah opat kitu nya. Aya nama Tiis. Tiis ciliaran mana. Sadayana panginten dekorasi sih di bumi nya. Aya dina event tetep gitu kan. Tantos ieu kedah di seriusan nya. Kurangnya utamina ku pamarentah anu terkait margi kan ari seni budaya teh aset, seniman teh aset. Aset aset bangsa kitu nya. Terus sering abi ngobrol juga kieu nya masalah budaya terus bagaimana pelaku seni bisa sejahtera. Tidaknya samakanlah dengan seniman orang luar gitu kan dia itu digaji gitu kan nah sih buat kia ya positif positif thinking nah kia dibatur negara hiji itu budaya nah hiji diurang iya seberapa pulau seberapa budaya ratus bahkan mungkin seberapa ribuan meureunnya gitu. Eh jeung suku-suku nu aralitma kitunya ya positif thinking gitu lah. Mun aya nilai-nilai positif nah tah salah ieu kan tos tacan nampi bantosan atau nampi kanyaah ti pamarentah aya saluran mah teh pamarentah kang khususna karo para seniman mah alhamdulillah tos nya waktu teh di Kemendikbud nya SP2D ngur teh nya mung nya kitu teh ya namanya nage bantuan gitu nya kedah sabar gitu. Ari teh ngur teh di sasi April nya nembe cair teh Desember November. Oh, lumayan aya waktosnya. Nya, eta ge seleksi heula kitu. Aya waktos ieu, iya, waktos ngantosannya kitu panginten Kang. Tangtos urang mamika mika hoyong kitu nya, pika hoyong teras seni ieu teh nanjeur tapi oge tangtos urang teh kagungan harepan oge nya Kang nya, supados kahirupan urang oge teras nyambung. Panginten Kang manawi aya nu kedah didugikeun panginten ka pamirsa sadayana ngeunaan ieu gitu. Supados urang sadayana teh pamirsa sadayana teh khususna urang Jawa Barat teh tiasa kamotivasi deui pikeun rumawat, pikeun ngamumule kana seni tur budaya khususna dina widang anu tadi paling di abi mah nya ulah nepikeun poho kana jamana. Meunang urang ngigelan jaman tapi ulah ulah poho kana jamana. Ulah non poho kanu purwadaksina kitunya cekasar nama da urang deku mah ada lamun dina situasi ayeuna gitu dina pasar urang teh da kudu nuturkeun pasar hese lamun pasar nuturkeun urang tah eta hese jadi kalaku mah ge nya intina mah sok berkembang ngamumule budaya Sunda dada seulah seukur ngamumule kitunya aing ngamumule unggul mah bisa kitu udah kayak SDG iya meuli suling pake gitu. Oh bisa suling guys guys saya tinggalkeun ya geu miara nya eta miara eta nu hese nama nya paling ulah sampai poho kanu tetekon gitu. Walaupun orang kudu berkreasi gitu tapi kreasi mah tetap tingkatkeun da karena tiada hari tanpa kreasi tiada hari tanpa inovasi Kang. Ratu Ari sapertos kitu mah nya, Kang. Sok sanaos ayeuna urang micinta seni, teras ayeuna ku situasi sapertos kieu nya puguh we, da aing ngamumule mah ngamumule, tapi geuningan dapur ge kedah ngebul kitu nya. Tah, tadi ku akang disebatkeun yen panginten rada sok sanaos aya bantosan ge rada aya proses kitu nya. Aya prosesna. Tah, salami eta, salami proses eta panginten manggung oge sepi kitunya teu aya nu haja teu aya nu ieu teu kangge ieu kedah cicing di bumi kumaha cara naon teh cara ngatasina kitunya cara akang tiasa tetep
nyambung kahirupan istilah nama sapertos gitu. Nah kedah aya urang teh kaparigelan dina seni sajen atanapi ah kaluar we tina kesenian lah mending keneh naon gitu. Tah kumaha tata lajak akan pikeun nyegelan eta. Mun leres eta urang teh ulah ngamumule seni da. Urang ge butuh dapur gitu ya. Cekasarna mana teh kudu ngahirupkeun seni? Ai urang hirup ku saha? Nah, pertanyaan eta. Jadi saling gitu. Emang sih dina COVID aya nama butuh kreasi-kreasi, butuh kreativitas teh digali deui. Aya nu keluar dina jalur seni tapi masih keneh aya dina seni. Tapi lamun menurut abi pribadi mah gitu nya. Abi dina seni mah rada kirang sih. Emang sih di 2018 ge abi rada mundur dina janten pelaku seni 2018 sampai ka ayeuna meureun janten dina nabeuh ge jarang gitu. Janten ayeuna kan bisnis atau bikinlah non bikin kreativitas unik mungkin gitu nya cek asarna mah. Apa eta contohlah jika istri abi gitu nya dina seni jarang gitu, tapi bikin naon lah, bikin baju wayang atau bikin kostum gitu kan, walaupun sah nu make lah gitu dina COVID. Dina segi nya intina mah seueur si rancangan ge anu tah nu rame nama pas bulan pas COVID teh sebelum Februari atau Februari sampai Agustusan lah. Tadi dinya seueur rancangan anu tewas. Tewas dina hartos naon? Tewas kacapina tewas COVID. Saperkusina tewas. Jadi sebenarnya mah lamun fokus dina seni contohlah mana asup STSI, mana asup SMKI, rek jadi naon? Tak kan pertanyaan gitu, walaupun rek COVID, rek henteu, pasti eta pertanyaan lah gitu kan. Lamun dina seni, lamun judul, lamun serius dina seni ya sok serius. Apakah eta rek jadi arranger, rek jadi komposer gitu. Dina COVID, ya kan bisa diaplikasi ke. Apakah bikin pertunjukan secara virtual gitu kan, bikin donasi. Soalnya pernah abi ge bikin donasi nya pertunjukan virtual minta donasi dengan masukan rekening sekian gitu kan. Waktu saya tadi sareng RMHR. Sareng rencangannya di Rumah Musik Hari Rusli. Gitu we dina seni nya cek kasarna mah ngamen lah gitu. Tapi ayeuna kan lamun dina seni teu maju-maju ku eueuleun da. Kurang teh da. Hirup atuh kumaha. Leres sih kan. Ya paling dina mun serius dina seni sok bikin garapan baru terus bikin YouTube atau bikin virtual pertunjukan virtual gitu kan. Ya contoh abis sok ninggal tong tebi-tebi lah anu atos ageungnya kan bikin virtual. Contoh kan juga Giri Komara kan panggungna virtual gitu kan. Lamun dina seni mah lamun serius dina seni gitu. Lamun teu dina seni tahu pada bisnis, pada kamu tuangan dan lain-lain mangga itu. Ya inti nama pangitannya kangnya, sok sana saya nadi nak keayaan sesat-sesat, ya. Gitunya segala sesah tapi panginten orang teh ayah potensi tigus ya. Di panginten anu kedah dikembangkan, anu tiasa dikembangkan, soalnya, dimaksimalkan. Ya. Lamun jalmi mah keluar inspirasi teh ketika saat ditertekan. Sok. Jadi tertekan itu ikudu kumah ikudu kumah sok teng brai kapal rendah gitunya nya brai we caang gitu ya itu mah motivasi na pangitannya kan nya pangitan orang ge percantannya ka Gusti manuk piit ge dari iya nanti di piara ku Gusti tangtos kan orang kedah ngembangkeun deui pangitannya eta Kang Opik hatur nuhun pisannya karena waktosna ya ampun kalepatan kakirangan oge ngawagel karena waktosna pangintennya. Nah tah kitu geuning pamirsanya urang teh tecekap ku ngan saukur ngamumule tecekap ku ngan saukur nyobian tapi kedah tangtos miara keaslian oge miara nilai-nilai anu penting ngeunaan seni budaya Sunda eta.
sakitu anu kapihatur pamirsa, hapunten samudaya kalepatan, sanes waktos tepang deui dina jati Sunda, jaga titilar seni jeung budaya Sunda. Sampurasun. Hatur nuhun Kang Budi, kangge gunem caturna tangtos ieu kalintang mangfaat pisan kangge urang sadayana. Tangtos minangka rakyat Indonesia, tos sakedahna urang micinta kanu janten lemah cai urang, salah sawiosna ku micinta ngamumule tur miara kaaslian seni budaya Sunda. Pamirtuk, kumaha urang ngalarapkeun sikep micinta ka lemah cai teh? Atuh sahenteuna urang kedah terang kana basa tur kecap-kecap nu biasa dilarapkeun di ieu tatar Sunda. Tah, hayu urang diajar basa Sunda ngalangkungan pidangan Banda Karep. Basa Sunda teh pikaresepan. Mangga Kang Willy, der ah. Hatur nuhun, Neng. Sampurasun pamirtub, pamirsa YouTube sadayana anu aya di sakuliah jagad maya. Tepang deui sareng sim kuring Willy ngapon dina segmen Banda Karep. Basa Sunda teh pikaresepan. Banda oge ngandung hartos modal, karep kadaek. Cekap ku modal kadaek, urang bisa miwanoh basa Sunda. Banda Karep hadir ka payuneun pamirtub, kanggo ngaguar, larap kecap-kecap dina basa Sunda, anu dianggo sadidinten, sajeroning hirup kumbuh di negara Indonesia, anu silih mangaruhan. Dina tepangan dinten ieu, kuring bade ngabagikeun perkawis kecap lemah. Masih seueur urang Sunda anu lepat ngagunakeun kecap lemah ieu. Anu hartosna sabalikna tina kuat. Padahal lemah anu sabalikna tina kuat mah kecap dina basa Indonesia. Kecap lemah dina basa Sunda benten deui hartosna. Numutkeun kamus, kecap lemah hartosna taneuh sareng tanah. Tah, ieu urang guar oge sakantarna naon bentenna taneuh sareng tanah. Biasana sok dianggapna kieu, taneuh mah basa Sunda, tanah mah basa Indonesia. Anggapan eta teu lepat, tapi teu leres oge. Margi taneuh sareng tanah, duanana ge kecap-kecap basa Sunda. Naon bentenna? Taneuh bagian tina tanah. Nyaeta anu bisa diala, diolah tur dimangpaatkeun. Misalna ngalebetkeun taneuh kana pot kanggo pepelakan, taneuh beureum, taneuh liket tiasa didamel janten rupi-rupi karajinan garabah, janten kenteng, bata jeung sajabina. Upami tanah mah lahanna, daerahna, langkung lega. Langkung lega deui tiasa dihartoskeun nagara atawa pi bangsa. Contohna tanah Sunda. Apan teu disebatkeun taneuh Sunda? Benten sareng taneuh Lembang misalna. Tanah Lembang ge tiasa mung benten konteksna. Hartosna kagungan lahan di Lembang. Aya saperaha tumbak atawa pi hektar. Maksud deui kana kecap lemah, ieu teh hartosna tiasa taneuh, tiasa tanah. Contohna dina kecap lemah cai. Dina basa Indonesia mah sami sareng tanah air. Tah di dieu lemah hartosna tanah, daerah, tempat lahir jeung pamatuhan. Pami ngalelemah, hartosna ngaratakeun taneuh nu rek diadegkeun imah, bangunan jeung sajabana. Aya deui oray lemah. Kade tong disangki ieu teh oray anu teu kuat. Justru oray lemah teh oray anu mati. Rupana rek saru jeung kalakai atawa taneuh eta sababna disebut oray lemah. Nyaeta naon atuh pami hoyong nyebatkeun lemah anu sabalikna tina kuat? Dina basa Sunda nyaeta hengker. Tah, mun tos wanoh, mugi langkung bogoh larapkeun dina pagoneman sadidinten. Ulah era nyarita ku basa Sunda, tong sieun lepat da lepat mah tiasa dilareskeun. Tong dugi ka teu dianggo pisan. Margi pami ilang basana, ilang bangsana. Tos jantan pancen urang sarerea salaku urang Sunda, miara tur ngamumule basa sorangan. Mun teu ku urang, kusaha deui. Larapkeun dina pagoneman sadidinten, sabab basa Sunda teh pikaresepeun. Banda Karep, mung ukur moda kadaek. Salajengna urang miwano hiji paribasa nyaeta nete taraje nincak hambalan. Ieu teh diibaratkeun jalma nu bade undak ti handap kaluhur. Upami nganggo taraje, ditete hambalanana hiji-hiji, satincak-satincak dugi kaluhur. Paribasa ieu ngandung hartos tartib, nurutkeun kana aturan jeung jujutan atanapi runtuyanana. Henteu ngaclog, teu aya nu diliwat atanapi dilengkahan. Mapai,
ti pajabat nu handap panu leuwih luhur dina ngasongkeun panuhun jeung sajabana. Sakitu nu kapihatur atuh tepangan segmen ieu urang pungkas ku hiji tata rucingan atanapi kuis. Naon hartosna? Wawangsalan, nete semplek, nincak, semplak. Mangga, pamirsa anu terang waleranana, langsung wae serat dina kolom komentar. Sakitu nu kapihatur, cag permios sampurasun. Atur nuhun Kang Mili kangge pedaranana, tangtos urang sadayana teu cekap ku terang wungkul, tapi priyogi oge panglarapanana dina sajroning hirup di alam dunya ieu. Haturan pidangan nu salajengna ti Ais Pangampih Warta Jati Sunda di lapangan. Mangga nyanggakeun. Hari ini Sabtu 22 Mei 2021 kami masyarakat Kabupaten Bandung Barat mendeklarasikan organisasi kemasyarakatan yang bernama Paguyuban Pejuang Pemekaran Peduli Kabupaten Bandung Barat atau disingkat P4KBB. Deklarasi PO4 KBB nyaeta Paguyuban Pejuang Pemekaran Peduli Kabupaten Bandung Barat ngayakeun gempungan di gedung HBS Padalarang. Hal anu utami anu janten pasualanana nyaeta patali sareng kapamingpinan Bupati KBB anu parantos dua periode kacerek deleg ku KPK alatan korupsi. Acara anu didedel oge ku ormas-ormas, paguyuban-paguyuban kasundaan, paguyuban para seniman, sareng paguyuban anu sanesna, lumangsung diluhan oge ku PLT Bupati KBB, nyaeta Kang Hengki Kurniawan. Saya atas nama pribadi menyambut baik deklarasi paguyuban P4 KBB, mari kita jadikan momentum ini untuk kita bersatu, untuk kita bangkit, bergerak, berjuang bersama untuk sama-sama membangun Kabupaten Bandung Barat yang kita cintai. Deklarasi Paguyuban Pejuang Pemekaran Peduli Kabupaten Bandung Barat oge ngistrenan kapengurusan anu tugasna janten penyeimbang pamarentahan, ngalangkungan kritik anu konstruktif oge solusi anu konkret kanggo masyarakat Kabupaten Bandung Barat anu gemah ripah loh jinawi lumampah mawa mangpaat wibawa mukti kerta raharja. Pamirtub, hayu urang tanjerkeun program kabersihan kasehatan jeung atikan di lingkungan urang ku cara ulu biung anu luhung ajen inajena. Kumaha wae kaayaan urang dina mangsa kiwari teu janten halangan pikeun ningkatkeun kreativitas urang minangka putra bangsa seler Indonesia. Sakitu anu kapihatur tepang deui dina Warta Jati Sunda salajengna. Tutus langkung kepang halang bobo sapanon carang sapakan. Apunten samudaya kalepatan cak.